Wah. Waduh. Beda ai artis TikTok nya. Ai geus viral mah beda ningali jolob. Eh? Hese rek konten teh rek panggih teh. Ka mana wae, Jang? Naon? Nama leban jeneng proyek. Halo Akbar. Hayu ah urang konten deui mah. Heh. Siap lagu nu viral apa? Anu mana cek itu? Anu eta, nu mana sok nu bisana? Resepna nu mana? Oh. Kemang bolet. Lain cenah euy. Naon atuh? Oh, bangbung hideung. Ah. Aduh. Beledak deui kana sirah kaing. Galak sieu mah beung geus viral nya. Beda jelema mah beuki beunghar teh beuki galak. Jong ngahargakeun ne. Heeh. Oh, hese diajak nabuh teh. Nya nya kana kadunungan itu jeung nama. Rada kiraan ai nama. Teuing paheula-heula teuing kumaha teh. Eh, kumaha tanggal, kumaha tanggal. Teuing kumaha gede henteu. Ayo ah. Lagu naon bi teh? Asa apa deui teh euy. Lagu naon teh? Hah? Oh, lagu Jayanti, Mbah Anton Wikwil. Walah, kolot dewek demeh euy. Siap ah lagu Jayanti, siap. Dewek sugan apal heueuh. Siap ah, der ah. Sok. Aduh, ngeunaheun euy. Cinta.
Aya kitu si Mang Tarompet euy. Ora raoseun nya. Naon? Naon tong tong tong. Heuh maneh teh kapan geus narompet. Heuh rek balik mempek. Naon itu si teh? Urang teh geus narompet yeuh ya kitu. Naon? Heuh arek balik, heuh empek balik mah. Naon? Aisyah teh teu ngarti-ngarti. Aing teh menta ongkos beleguk. Amplopna ha. Aing ge acan kudu hajan. Ah sia mah hieur aing ah. Alah, nepi ka kitu neh.